Dongeng Aki Guru karangan Agus B. Irawan Diropea tina album Carita Anak Indonesia karya Titi Fratiwi. Tengarasa sugema kacaturkeun aya sapasang tarumpah atawa sendal anggo naraja nu dijieun tina kulit. Sabenerna mah eta tarumpah teh sajodo salaki pamajikan nu katuhu lalakina nu kenca awewena. Eta tarumpah teh kapake pisan ku raja kusabab kuat turta tahan dina sagala cuaca, boh keur usum hujan boh keur usum panas. Aya hiji hal anu pangdipikahariwang jeung dipikasieuna ku eta sapasang tarumpah, nyaeta mun datang mangsana usum ngijih. Ari sabab dina usum ngijih mah ku raja teh sok dipake bae babaseuhan. Akibatna eta tarumpah teh jadi ngabeukahan sarta ngaluarkeun bau anu dipikaresep pisan ku beurit. Dina kaayaan kitu lamun pareng eta tarumpah keur teu dipake ku raja tangtu wae osok didodoho ku beurit. Geus kungsi sababaraha kali eta tarumpah teh rek dihakan ku beurit, ngan hadena sok kaburu kagareuwahkeun ku ucing kukutan raja. Beurit teh nepi ka tara bisaeun ngegelan eta tarumpah. Puguh wae eta tarumpah teh ngarasa teu aman hirupna kusabab teu weleh kaancam. Aduh, kumaha atuh akang geuningan hirup urang teh beteu aman kieu? Kudu kumaha atuh, cek eta awewena ngalengis. Kieu we atuh ayeuna mah kumaha lamun urang ngadua kanu kawasa menta sangkan urang dirobah jadi beurit. Tembal salakina ku pamajikanana disaluyuan pisan. Geus kitu maranehanana ngadarua kalayan husu naker. Tetela doana teh diijabah. Harita keneh eta sapasang tarumpah teh robah jadi beurit sajodo jalu bikang. Tapi sanggeus jadi beurit tetela hirup maranehanana teh angger bae kaancam. Kusabab sok diudag-udag wae ku ucing ngan hadena tacan kungsi katewak sabab sok kaburu nyarumput nyelap dina tukangeun lomari. Aduh, geuningan anger teu aman hirup urang teh Kang. Kudu kumaha atuh, ceuk pamajikanana bari nyempod. Nya geus atuh urang ngadua kanu kawasa minta supaya urang dirobah jadi ucing. Tembal salakina. Tuluy bae maranehanana ngadarua deui menta dijadikeun ucing. Doana deui-deui diijabah. Harita keneh maranehna robah jadi ucing sajodo. Ngan sanggeusna jadi ucing oge maranehna teh anggar ngarasa teu tenang jeung teu aman kusabab maranehna teh teu bisa ulin kaluar. Ari sababna mun sakalieun ngulampreng kaluar teh sok diudag-udag wae ku anjing kukutan raja anu garalak. Geuningan geus jadi ucing oge anger teu tenang jeung teu aman hirup urang teh Kang. Sabab teu bisa ulin kaluar da sok diudag-udag wae ku anjing. Sabenerna mah kuring teh geus ngarasa kaluman cicing wae di jero teh. Kudu kumaha atuh Kang? Ceuk pamajikanana deui-deui ngalengis ka salakina. Nya geus atuh ayeuna mah urang ngadua deui. Menta kanu kawasa sangkan diri urang bisa robah jadi anjing bae, jawab salakina. Maranehanana tuluy ngadarua deui kalayan husu pisan, menta ka pangeran supaya dirobah jadi anjing. Diijabah deui bae doana teh, maranehna langsung robah jadi anjing sajodo jalu bikang. Ari raja teh boga karesep kana moro kaleuweung. Tetela anjing-anjing kukutanana raja teh kabeh oge osok dipake moro. Pon kitu deui
basa aya anjing anyar anu dua teh ku raja teh dibawa moro ka leuweung. Tangtu bae anjing anu dua teh ngarasa ripuheun kacida kusabab tacan biasa. Katurug-turug deui raja teh gede ambek. Lamun moro teu beunangan teh osok murang maring ka anjing-anjingna. Aduh geningan teu genah jadi anjing teh Kang, ripuh urang maneh asa kajajah pisan ku raja. Kena-kena manehna boga kakawasaan. Anjing bikang ngadu deui ka salakina. Nya ayeuna mah urang ngadu deui wae atuh, menta kanu maha kawasa sangkan urang dijadikeun raja ujung ratu sarta bisa ngawasa hiji karajaan, ceuk salakina. Tangtu bae hal eta teh disatujuan pisan ku pamajikanana. Maranehna tuluy ngadarua deui kalayan husu naker, menta jadi sapasang raja jeung ratu. Tetehlah diijabah deui doana teh. Sakedet netra anjing anu dua teh robah jadi raja jeung ratu sarta ngawasa hiji karajaan anyar anu teu jauh ti karajaan heubeul. Ngarasa menang saingan ti karajaan anyar tangtu bae karajaan heubeul teh kacida keheuleunnana sarta ngamusuh pisan ka karajaan anyar. Nepi ka hiji waktu karajaan anyar teh diserang ku karajaan heubeul, diubrak-abrik nepikeun ka ancur-ancuran. Anapun raja katut ratuna tuluy kalabur ngadon nyarumput di leuweung geledegan bari hirupna dina kaayaan sangsara balangsak. Geningan akhirna mah bet jadi kieu nasib hirup urang teh Kakang. Nyaan ieu mah aya bagja teu daulat, ceuk ratu bari ngaheruk ngarasa sedih kacida nepi ka ngecelakeun Cimata. Nya geus atuh teu kudu dipake sedih, ayeuna mah mending oge urang ngadua deui menta sangkan urang dijadikeun pangeran anu maha kawasa. Da geuning tetehlah anu pangkawasana teh iwal ti pangeran anu ngatur ieu alam katut sagala eusina. Lamun seug urang jadi pangeran anu maha kawasa mah tinang tuh moal aya anu bakal bisa ngelehkeun urang, ceuk salakina. Ngadenge caritaan salakina kitu puguh bae, pamajikanana manikiak naker. Tuluy bae maranehanana ngadarua deui kalawan husu. Ngan kusabab pamentana geus kaleulewihi teuing sarta kahayangna estu pamohalan pisan, tangtu bae henteu diijabah. Maranehna kalakah tuluy robah deui ka asalna, balik deui jadi sapasang tarumpah anu tuluy sok dipapake ku raja. Baraya eta carita dongeng jalma atanapi makhluk nu teu ngarasa sugema. Kumaha pamendak baraya? Mangga tiasa serat dina komen. Sakitu rupina.